Bismillahirrahmanirrahim. Di payun teh kami telepat name sifat wujud anu name dugikeun. Ayeuna panginten sifat anu kadua, sifat wajib anu aya dina zat Allah Subhanahu wa taala nyaeta sifat qidam. Sifat qidam teh hartosna tipayun Gusti Allah. Tipayun Gusti Allah eta henteu aya ngawitanana. Itu janten tos tipayun ku zatna Gusti Allah we tah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu sareng wajib fi haqqihi ta'ala dina hakna Gusti Allah taala naon al-qidamu sifat qidam wa maknahu sareng ari maknana sifat qidam eta annahu sanyana Gusti Allah taala la awala henteu aya ngawitanana lahu tetep Gusti Allah taala wadidduhu sareng ari lalawana sifat qidam eta al hudusu hudus atanapi hartosna anyar wadalilu sareng ari dalilna eta ala zalika natepan kana itu sifat qidam annahu sanyana tingkah sareng kalakuan laukana lamun tah kabuktosan Gusti Allah eta hadisan anyar lah taja tangtos peryogi Gusti Allah ila muhdisin kanu nganyarkeun wa huwa sareng upami Gusti Allah peryogi kanu nganyarkeun eta muhallun mustahil. Bismillahirrahmanirrahim. Dina ieu matan anu parantos dilugikeun ku Syekh Ibrahim Al-Bajuri anu nyetak ieu kitab, anu ngadamel ieu kitab masihan terang ka urang sadayana bahwa Gusti Allah teh satu mangka umumnya urang sadayana mangkana wajib laksanakan sifat nyata sifat wajib anu aya dina zat Gusti Allah anu aya 20 anu wajibna 20 anu mustahilna mah anu lalawan nantina sifat wajib eta oge 20 tambihan sifat anu jaizna hiji sifat mujaiz teh karena bade eta mah bade ngaresatkeun Gusti Allah bade henteu eta mah aya dina hak prerogatifna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sifat anu kadua anu aya dina zatna Gusti Allah bahkan hukumna wajib aya dina zat Gusti Allah nyaeta sifat qidam. Hartosna sifat qidam saur basa urang mah tipayun alias ti heula kitu nya. Tapi tipayunna Gusti Allah dina hal eta henteu aya ngawitanana. Teu aya we tamanya zat Gusti Allah. Benten sareng urang makhluk urang mah. Makhluk mah ayana urang aya syariatnya dina syariatna ayeuna urang aya sepuh urang harusna aya ngawitanana atuh hakikatna memang diayakeun urang mah makhluk mah ku Gusti Allah. Urang mah asalna teu aya gitu. Terus ku Allah diayakeun. Wa Allah mah zat Gusti Allah mah mantana mah henteu aya nu ngayakeun. Aya we nya. Sakumaha parantos dilugikeun ti payun bahwa Gusti Allah ngaduhan sifat wujud. Ya, sifat wujud aya Gusti Allah teh.
dalilna tina sifat wujud eta bahwa Gusti Allah aya teh wujudu hadhil makhluqat ayana pirang-pirang makhluk kade ditong diakas tong diuihkeun atuh anapun kitu mah bilih aya pertarosan atuh anapun kitu mah meureun lamun teu aya makhluk teu aya Gusti Allah sanes kitu da teu aya Gusti teu aya urang oge teu aya makhluk oge Gusti Allah mah aya kitu tah. Terus namanya sifat kidam ayana Gusti Allah henteu aya mimitina aya we tah ya tuh disebutkeun annahu ta'ala la awwala lahu teu aya mimitina teu aya ngawitanana tetep ka Gusti Allah teu aya Gusti Allah mah aya teu aya nu ngayakeun lah istilahna gitu ya benten sareng makhluk mah pasti aya nu ngayakeun sasalias contoh we kieu ayeuna sadayana dia ngaropi pan tadina mah teu aya kopi diayakeun usaha karasan di sana aya Husni nu ngayakeun teh kitu tah kopi mah pan makhluk teh nya kitu teh kabatna oge anyar namina nu anyar pasti aya nu nganyarkeun benten sareng Gusti Allah disebutkeun alam yasbik tegasna henteu miheulaan wujudahu ta'ala karena wujudna Gusti Allah ta'ala naon adamun tina teu aya harusna Gusti Allah mah henteu kawitna henteu aya heula Gusti Allah aya Gusti Allah gitu lalawana tina sifat kidam nyaeta al-hudusu teh nyaeta anyar nah siga urang anyar bumi ieu nu ditincak ku urang anyar gitu nya anyar ieu mah bumi nya urang sadayana ge pan anyar ieu teh dina hartos anu anyar mah pasti suatu saat bakal teu aya sareng deui nu anyar mah asalna ge teu aya anyar eta gitu nya sanes urang we ayeuna kieu urang teh anyar ieu teh pasti dina hiji kali waktos namina anyar mah bakal rusak urang tina jalmi bakal rusak ya jelas sok we ayeuna urang biasa di urang kehidupan urang sadayana kan kadang-kadang urang teh moal salamina jag-jag belejag waringkas naon deui ini pokona jag-jag damang salamina moal jalmi pasti dina hirupna jalmi keuna atanapi ngalaman nu namina teu damang mah beh dituna dugi ka jalmi mah bakal maot ka eta ruksakna jalmi ruksakna anu anyar gitu sapertos kopi we lah intina nu gampil mah kopi lah tadi teu aya terus diayakeun dipeser terus ditinyuh terus dileueut panjang teu aya deui tah ruksak eta we logikana sederhana mah gitu ya gitu tah eta kantuna hampasna terus hampasna kadang-kadang kurang dipiceun pan berarti eta kopi teh dirina kopi teh ruksak kan gitu tah makhluk mah nya benten sareng Gusti Allah mah serba maha khaliq disebutna oge ya anu nyiptakeun disebutkeun bayan ge bahwa anu nyiptakeun sareng anu diciptakeun pasti benten gitu moal aya samina moal aya samina nya nu nyiptakeun sareng anu diciptakeun pasti benten pasti contoh we atuh kieu punten contoh Husni bieu teh nyuh kopi seolah kilah disebutkeun Husni teh meureun anu nyiptakeun kopi lah secara logika nama Husni sareng kopi sami moal benten nya benten kopi mah kitu bentukna Husni mah pan kaset pan kitu nya eta we anggot Gusti Allah ya Gusti Allah masyaallah mal aya nu nyarupian laisa kamitslihi syai'un teh Gusti Allah la syarikalah Gusti Allah mah teu aya nu nyarengan teu aya nu nyarupian Gusti Allah bisa kitu pangitan dina hal ieu kang urang sadayana iwati kedah sing yakin ka Gusti Allah teh urang kedah sing yakin sing langkung yakin langsung langkung iman ka Gusti Allah langkung percanten ka Gusti Allah ya langkung takwa ka Gusti Allah tah eta urang lagi naon da urang mah sadayana oge diusik malikeun iwati ku Gusti Allah teu aya deui Gusti Allah sok gantungkeun hirup urang sadayana ka Gusti Allah
Tapi kadang-kadang di alam dunia kieu mah nya urang kadang-kadang sok hilap kadang-kadang tempo aya peryogi hungkul kakarek urang ingat ka Gusti Allah kadang-kadang tempo ayeuna urang gaduh milik gaduh kabungah mah kadang-kadang jadi hilap teh iya kadang-kadang gitu ya, kita kadang-kadang hilap rarasan teh kitu nya milik anu aya di cepeng ku urang teh kadang-kadang rarasan teh ieu mah menang urang menang usaha urang teu emut hakikatna mah kanu masihan ieu rezeki. Nah gitu urang mah. Geuning jelema sok kitu nya jalmi teh da jalmi mah pankeun ku hal nafsu teh ya memang. Tapi upami urang hayong ngajujurung kana hawa nafsu, hanya irharek redosna. Irharek takwa kana ka Gusti Allah, irharek sieun ka Gusti Allah. Sedangkan Gusti Allah teh pan geuninganan jaga teh Gusti Allah teh naon nyadiakeun atanapi nyayogikeun dua tempat. Pikeun jalmi anu taat sareng jalmi anu teu taat ka Gusti Allah. Ta urang kinten-kinten bari ka mana? Kalabat kanu taat bade kanu teu taat. Tinggal kitu we tah mah. Ya, eta tinggal kitu tah mah. Ngan pedah panginten urang sadayana angot urang sadayana dina hartos ayeuna ku sareng sapertos kieu nya pangawasan sok sangajan saala qadar nah dan ngaoskeun ge teh bisa sebabna ge kan tapi ieu teh salah sawios urang hoyong naon hoyong kengeng pertulungan ti Allah Subhanahu wa taala ieu teh nya da teu sakadik pan teu sakadik dina wangkit ayeuna jalmi nu keur maksiat mah aya anu berbuat dosa mah aya wangkit ayeuna teh urang mah sakieu kedah syukuran keneh ka Allah urang kedah syukuran keneh ka Allah nya ieu teh urang dikersakeun ku Allah dikersakeun ayeuna wangkit ayeuna aya dina kaayaan sehat teras kersa ayeuna ngariung ngumpulung dina hal ieu nya dina raraga urang teh naon kitu milari ilmu minyar pangabisa ceuk paripos teh mah tah ieu teh salah sawios jalan kanggo nyaketkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala ieu teh insyaallah ieu janten tapak jaga di payun Gusti Allah Subhanahu wa taala eta tos janten janji Allah sok aranjeun sok ayeuna di dunia ceuk paribasana mah rek hirup kumaha-kumaha ge jaga di akhirat mah aranjeun tinggal balitungan jeung kaula saur Gusti Allah sapertos kitu tah mudah-mudahan urang carigna hal ieu teh ya engke teh aya tapak pan paling ditu teh Gusti pan pahala mana pahala abdi kapungkur ngaos malam Sabtu batur mah sare abdi mah pan ngaos Gusti mana pahalana tinggal kitu engke da sareng deui moal kana diketaroskeun ke mah cing torojol pahala teh cing torojol tong bujang-bujang jaga di alam bayi itu alam akhirat ya di alam kubur oke bakal cing torojol tah amal-amal saya teh bakal ngajagi urang saurna jalmi anu pupus dina kaayaan anu pinuh ku rahmat Allah dina salamidegna pupus teh dijagi teh ku amal saya bahkan cenah wallahu a'lam nya jalmi nu bakal ditaros ku malaikat naon mungkar sareng nakir pami jalmi seueur amal saya nama dihalangan malaikat mungkar nakir teh mun bahasa urang mah kieu bahasa Sunda meureun begitu bayi taros ya pulan mun bahasana kitu sugan tapi wallahu a'lam di alam kubur kumaha nya dihalangan ku amal teh malaikat tong ka ditanya di naon-naon ieu jelema teh kaula ieu teh amal alusna manehna baheula di alam dunia tong ka ditanya jelema eta mah sabab naon jelema eta antep cenah sare heula saurna cenah kitu dihalangan tah ku amal saya teh cenah sare heula cenah tong ditanyakeun antep malihan malaikat mungkar nakir teh cenah teu wantuneun ngagugahkeun cenah margi naon nu ngahalangan teh amal sayeuna tapi sawangsulna ketika di alam dunia seueur dosa seueur maksiat ketika bayi tarosku dipariksa ku malaikat mungkar sareng nakir apa tong salah dihalangan malah ye kaula amal gorengna sok geura siksa eta jelema kitu tah saurna teh audzubillahnya masyaallah sieun tah ningali kitu mah tapi sok sanaos sieun bae ieu kadang-kadang urang mah sok hilap cek abdi ge sok hilap kana purwadaksi cek bahasa gabar dalang teh mah urang sok hilap kana wiwitan urang di mana asalna
Ya, gitu. Urang da di mana? Tah jadi elit. sakitu. Masyaallah. Tapi udah pantas kita. Urang ari terus kieu misalnya sok emut bakal gitu bak sieun pantas da jalmi mah kitu. Jalmi pantas gitu. Magi naon? Eta teh kan jalmi mah tadi dipasihan nafsu ku Allah. Dipasihan nafsu ku Allah. Benten sareng malaikat, Rohul Kudus malaikat mah. Ya. Anjeunna mah malaikat napan masyaallah-nya saur Gusti Allah, "Hei malaikat maneh sujud ka kaula can dihudangkeun ka kaula mah tong ka hudang sujud maneh." Tapi ka kieu mah teras sujud malaikat. Ai urang 5 kali dina sadinten sawengi, hudang segera salat lohor atawa keros salat subuh hudang dan nyegrekeun ke jam 6. Urang. Bener. Tak gitunya, eta urang, masya Allah urang hasim kuring rumaos sapertos kitu can tiasa duikeun nya eta ku tiasa nyarioskeun sapertos kieu. Itu tah rumaos kuring. Kadang-kadang kaleken keneh kan orang salat mah, tapi ketika misalnya puntennya ketika ini sia budak barudak geragunggah bisi kaberangan eta sakola da ngorejat. Sok we. Kapungkur sok aoskeun ku aja. Ketika jaga geraguga mun kaberangan sakola da ngorejat atuh. Tapi geraguga gerak salat subuh engke jam 5. Sedikitnya distrapu gurunya daripada ku Allah. Tah eta urang mah kadang-kadang orang masih sieun keneh ku makhluk daripada ku khaliq urang mah. Kayak gitu urang matanya. Tapi sekali sok salah sudah gitu urang selalu mudah-mudahan berusaha kanggo naon? Kanggo ngarubah sikap urang anu mudah-mudahan urang sadaya perubahan sikap urang sadayana ieu masing dikabul ku Allah sing janten jami jangan nu taqwa. Janten jami taqwa ka Allah Subhanahu wa taala ta eta. Da urang mah di alam dunia teh kudu usaha. Nu namina usaha taroskeun ka Mang Aji, namina usaha mah kadang-kadang hasil kadang-kadang henteu. Da nu janten kawajibanana ti Gusti Allah mah usahana. Ya gitu pandina eta geuna milari ilmu tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Henteu sugan jeung kudu hasilna ilmu pan teu. Ya, tapi anu kedahna mah anu wajibna mah urang milari eta. Adapun hasil sareng henteu mah mangga kantun nyangakeun ka Gusti Allah. Begitu juga urang usaha dina lahiriah ayeuna. Misalna urang usaha naon we lah milari rezeki karasan dikersakakeun ke Gusti Allah kadang-kadangnya aya kadang-kadang menuju hasil kadang-kadang menuju kirang pan gitu. Salasna mah eta teh tiasa cobian tiasa eta teh anu disimpen heula engke. Maksud cobian kumaha tiasa wae teh dina teh dipasihan hasil teh cing Gusti Allah teh ieu teh nguji rek taat keneh ka kaula rek henteu. Gitu. Cing eta jelema teh ieu teh rek ibadah terus ka kaula atawa henteu dibere rezeki teh. Urang kadang-kadang pan sekali tadi sabatkeun aya kabungah kadang-kadang urang masih gang poho ka Gusti teh ketika aya ka nyeri aya ka perih ka karek inget ka Gusti abdi teh geuning ieu teh usaha terus-terusan terus abdi teh ngadoa unggal penting geuning ku teh diijabah keneh urang sok kitu pan kadang-kadang ya tara emut kana ieu mah Gusti abdi usaha ti suk-suk ti dungdung ayeuna ngadoa unggal wengi unggal dinten Gusti da ayeuna mah mung salira anu ngaijabahna teh mangga abdi mah Gusti lillahi taala tah tara di ka dieu mah nya tara rumaosin kuring kadang-kadang kitu rumaosin kuring eta can tiasa deui ka ikhlas sapertos kitu tah can sabab naon ikhlas mah da sesah pan eta mah hubunganna sareng hate kitu nya pante bae dibikeun dengan pamejal menyebatkeun abdi mah ikhlas cirina teh ikhlas eta soalnya kalau bari nyentak ikhlas ya tapi kayak umumkeun teu bisa gitu mah ikhlas tah mah dan ikhlas mah cek paripurna mah mun masihan sesuatu ge masihan tangan kanan tangan kiri teh seolah-olah teu terangeun saurang ikhlas mah kitu tah nya tah eta mah hubunganna sareng mana urang sadayana nanging sok salah seperti kitu urang kehidupan orang sapotos kieu
tapi tetap orang sadayana sok selalu gantungkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Anu serba maha Gusti Allah mah. Maha segala-galana, maha beunghar, maha kawas, serba segala-galana maha kawas Gusti Allah mah. Ya eta. Kitu tah we deui kana tadi. Bahwa sakali deui Gusti Allah teh anu kadua ngagaduhan sifat nu namina sifat kidam. Hartosna sifat kidam teh Gusti Allah teh ti payun. Moal aya nu mayunan nya Gusti Allah mah. Iwati zat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kieu tadi sebatkeun wadiduhu sareng ari lalawana sifat kidam aludusu anyar atau anapun kitu mah dalilna naon? Dalilna sifat alna sifatna kidam teh upami teh mah Gusti Allah anyar atuh disebatkeun hari ieu lah taja ila muhdisin. Nu namina anyar pasti peryogian kanu nganyarkeun. Peryogi kanu nganyarkeun anu anyar mah pasti kitu tah nya eta. Otomatis upami ayeuna Gusti Allah misalna peryogi kanu nganyarkeun Gusti Allah atuh muhalun Gusti Allah teh mustahil ayana. Upami Gusti Allah anyar atuh urang makhlukna naon? Langkung ti anyar urang berarti. Seolah-olah urang berarti diciptakeun ku anyar deh. Kan gitu. Umari geus sakitu Gusti Allah mah mustahil anyar. Mustahil aya nu nganyarkeun Gusti Allah. Ari makhlukna mah jelas eta mah anyar, otomatis makhlukna mah aya nu nganyarkeun. Sapertos kitu tanya eta. Masyaallah Gustina. Kadang-kadang saeutik urang mah kadang-kadang hilap kana eta teh. Ya, kadang-kadang hilap. Atuh dina Yuswa we kadang-kadang kieu urang mah nya hegi Yuswa urang misalna namihan tos ulang tahun cenah majarkeun teh. Pan urang mah kadang-kadang emu teh kieu usia urang sudah bertambah. Asa urang teh asa heueuh we asa nu moal maot. Padahal hakikatna Yuswa urang teh segi lahiriahna namihan tapi hakikatna mah usia urang teh ngirangan. Eta hartosna pamikiran gitu berarti orang terus mendekati karena rusak. Tapi orang kadang-kadang teremut kadinya, masya Allah. Abdi lah, rumaos abdi lah. Tong diturutan abdi mah. Ya, tong diturutan abdi mah. Baik. Alhamdulillah pan urangan umur teh banyak. Urang tahunkeun. Iya. Iya just eta. Memang dina ulang tos aya kieu mudah-mudahan sing panjang umurna iya. Sing panjang umur, mohon panjang umur teh heueuh. Ku syariatna panjang umur tapi gak nger hakikatna mah ngirangan kana umur. Kitu tah. Ngan pada urang kadang-kadang saudara abdi ge urang mah tara emut kana hakikatna ngirangan umur eta. Teknik kusinjol. Nah kitunya. Kumaha atuh cenah rek ulang tuh mangga wae nah. Nya asa kira-kira teu ngamadharotkeun batur mah mangga wae sok wae tama nya. Datang bojang-bojang kitu pan urang ayeuna sakadap deui sasasi deui panginten garang langgong urang teh lebet kana sasi mulut. Tah sasi mulut teh cek bahasa urang. Saur bahasa urang muludan. Padahal mah pami ditinggal kana saros tadi mah ulang tahun eta teh urang teh menjelang ulang tahun jungjunan urang.